punya Bismillahirohmanirohim adabulwalad maa Umihi Abulwalad ariiye etatatakrama budak maa umihi sarta inndung na ituwalaad Ayu halwaladul adib he eling eling budak anu bogatataramama Idaarofta dimana-mana gesnya ho anjeun Ta'aba umika kana capek na indung anjen fitar biyatika dina ngurus anjen Wa udma mahabbatiha jeng gede na mika cinta na itu umuk ka ka anjen Fabi mada mangka kulantaran kitu Fami ba mada maka kunaon tajazi ngabales anjen haka itu umuk Tobaan punyana ka latakdiru tobaan Hai memang inna ka sanyana anjun latakdiru eta mual bisa atau mual kaduga anjun ta jazia kanaen ngabales anjun umaaka kainndung anjun wama alaika wama alaika jengtu misttika anjun, punya antak mala kajaba yen miggawe anjen bihadihil ada kana iyo pirang-pirang tata krama. Antam Taila pana yen kudu migigawe anjen awa miroha kana pirang-pirarang par taahan anak umuk mahal mahabbaati bariras sepuwal ikhtiiromi jenga hormat. Wata'ma jeungng yen kudu migigawe anjen kul syin kana sakabeh perkara, Yufarihu anu matatak ngabungahken itu she kolbaha kana haek na umuk. Wata batasima je kudu somemeah anjun ama maha diharu penaana umuk da iman salaawana. Watu sofiha je kudu mu sofaah atau kudu saalaman anjen ha ka itu umukkulla yaumin dina saabansban poe. wat wa jeng kudu ngaduakken anjun ha laha piken itu umuk Bitulil umri ku panjang umurna visihatin barii ayadina kasehatan waafiatin jeng ayadina kacageran. Waantahharro jeng yen kudu Mikasiun Anjun minkulli syin Tiaban perkara yukdzi anumatak milaraan itu She qbahakana hate itu umuk. Fala ta'bisa mangka ulah jamrut cemrut atau jamadud anjun biwajihika kubengut anjun Ida amarot di mana mana marentah itu umuk kakak ka anjun bisayin karena hiji perkara. Aku dibat atau mika kehel atau mika kehel itu umuk alai kakak anjun. Walatak dibjeng ulah ngabohong anjun alaiha ka itu umuk. atasstama attawa nyarekan anjun haka itu umuk. atataal lama attawa ngobrol anjun ama maha diharupun anak umuk bikalamin kobihin kalawan obrolan anu goreng. Autang zurro atawa ningali anjun ila haka itu umuk, biin hazatin, kalawan panon anu molotot,wala tarfa'a jeung ulahnarike anjun sautaka kana sora anjun, Foko sautihadina Luhurun sorakna itu umuk Wahida tholab tajjeng di mana-mana barang penta Anjen min Ummi katindung Anjun sayaan karena hiji perkara fala tatlub Mangka ulah menta Anjen Hu karena itu seama maupi di Har pentamu Wahida mana adjeng di mana-mana nyaram itu umuk kakak Anjen faskud Mangka kudu repeh Anjun. punya wala takdob jeng ulah bendu anjen, a tabki, atawa cerik anjun, a tuham out tuhamhim, a ngabingungken anjen Alaiha ka itu umuk.